Tah kitu Ceu Edoh, abdi mah teu wantun nyandak acupun anak anu aya di warung Mang Sukri teh. Ah, kunaon kitu? Pan abdina gaduh sametan tilas abdi jajan. Ah, atuh sanes enggal ditaur. Pan abdina hilap deui. Nya karaos ku ece oge upami gaduh sametan teh sok ogah. Ogah nawurna. Muhun. Naon? Pokona mah upami sametan udung can ditaur, mama ulah waka nyandak baju di Mang Sukri nya bisa dicekek ku pocong. Nya, kumaha ge moal waka dicandak. Mah, udung badai ka masjid teh nya. Nya, Jung. Dasar budak soleh, bade ka masjid bae tepan. Muhun nyata ece, eta teh ku abdi teh alit keneh ge tos ditimpiarang salat. Mari ayeuna mah kan murangkali ayeuna mah sesah kana salat teh. Nya dak dak kitu saena. Nih, Kan barudak ayeuna mah geuningannya kahoyong nana teh maraen PS. Teras ameng teu pararuguh, matakna ku abdi mah ece. Si Udung mah ah dipiarang ka masjid we upami tos waktosna adan teh. Nya sae dak kedah kitu. Kami jantan putra mah kedah tiasa diwaras ya alit, mameh ngawaro, mameh rajin ka masjid, ngaos. Urang kali ayeuna mah sakola ge tos sesah komo deui piwarang salat ayeuna mah. Hese pisan. Nya kitu da. Nyi hayu ah tos sonten tos bade bedug tuh urang ka masjid. Hayu atuh da tos rengse ieu oge. Ah, Si Abah. Lawas kumaha damang, Bah? Saha gerjang? Syukur, Bah, alhamdulillah damang. Ah, minta kopi lah jeung udud. Aduh, ari si Abah, Abah. Hutang Abah teh sakieu numpukna, ayeuna nganyuk deui iraha mayarna ieu teh Abah teh iraha ieu teh. Tos numpuk, Bah. Ieu naon? Galeh. Bedog, Bah, bedog, sumu bedog eta, Bah. Ha, bedog. Ek dilayanan we. Aing hayang kopi jeung udud. Sumuhun, mangga, Bah, mangga, Bah. Buru atuh. Heula atuh, Bah. Mungkin ka kolot. Udud, udud. Bah, rokona mah teu aya, seep pisan, Bah. Aya oge ieu puntung tina abdi, Bah. Heuh, keun bae da cepetan eueuh. Iya, Bah. Mana gerna? Iya, Bah. Tadi atuh. Bala-balana, Bah. Ieu. Ah, Bah. Ah, kana naon ieu? Misro, Bah, misro. Misro. Misro, misro. Ganti deui misro ayeuna. Ari Abah teh nguruskeun TKW naon, Bah? Sibuk Abah teh. Sibuk. Bilang lu, loba nu hayang jadi TKW. Nguruskeun naon TKW teh, Bah? Anu gawe ke luar negeri. Ka Malaysia gitu. Ah, ka mana we eta mah? Anu ka kutub aya. Ari Abah digaji mun digaji Abah? Hah? Digaji mun Abah? Digaji. Alhamdulillah henteu. Ya Abah ya tutung ieu, Bah, aduh. Atau ieu arek iraha mayar hutangna ieu Abah teh. Engke mun anak Abah ngiriman. Iraha ngiriman tanggal sabaraha? Atuh nutup manten warungna ge, Bah. Oh, ada anak Abah ge karak daftar jadi TKW. Nah, siap.